Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayeuna nyaritakeun aya keanehan saat di penjara, kisah Syekh Asnawi. Yuk urang simak bareng-bareng. Anu jelas mah eta Syekh Nawawi berjuang anu luar biasa. Setelah eta lantaran masyarakat berbagai lapisan lain dari tokoh Islam, bahkan Cina, bahkan Belanda, bahkan Jepang datang ka manehanana. Jepang harita aneheun ka Syekh Asnawi, loba keanehan-keanehan, cuman kafir makos kitu. Dibalik ningali keanehan nyana jadi mata-mata, akhirna ditangkeplah Syekh Asnawi di penjara Tanah Abang. Selama 1 tahun dioper ke Cianjur, 3 tahun di penjara. Selama 3 tahun teh teu eureun nya nama beki munajat ka Gusti Allah. Cak jana nikmat orang di penjara teh beki nginahin ibadah teh sebab nu ngahalangan iwal ti diri we jeung Gusti Allah. Ya karing bingungun Belanda ge lantaran seserian bae jeung keanehanana sok aya tamu di jero LP lobaan padahal dikunci. Ketika datang kadinya pengurusna dek ningali si surusup eueuh sorangan. Tidinya kaget, wah asana ieu sekian lain jelema meureun. Cuma kudu kaluarkeun bahaya ieu mah. Ka istimewa Asnawi. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al 'usri yusran inna ma'al 'usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika baheula kamari aya hiji kiai ngaranna Kiai Haji Mas Abdurrahman, nikah keturunan Banten ngaranna Siti Syafi'ah. Hasil perkawinan Kiai eta tahun 1850 lahirlah seorang bayi di ngaranan Asnawi di Caringin. Lahir Asnawi hiji lahirna teh babari. Begitu lahir sehat gede dididik ku bapakna. Umur 12 tahun Asnawi talar Quran. Percis kos nu arah di dia. Begitu erek dididik takhasus dina Al-Qur'ana kersaning Gusti ramahna dipundhut ku Gusti. Teu aya nu kaget sadayana ge lantaran Asnawi cerdasna luar biasa. Tapi ramah ti leuletik. Kos disapik we gitu tadi. Ramah nakadolo pan kurang jojotos. Kalau masalah jabe standing. Tah digikeun ka umur 17 tahun rencana bapana rek dipasantrenkeun ka Mekah dilaksanakeun. Masantrenlah ka Mekah umur 17 tahun. Lamun masantren ka dieu ti Lampung geus asa jauh dibandingkeun jeung Asnawi Caringin eueuh nanaon. Lamun ti Garut ka dieu geus asa jauh bandingkeun jeung Syekh Nawawi jeung Syekh Asnawi ka Mekah umur 17 tahun. Lamun ti Jawa Timur masantren ka dieu lah can sakumaha tamat. Teh Syekh Asnawi mah masantren umur 17 tahun ka Mekah. Boga guru 3. Hiji Ki Mutalib, nomor kedua na Kiai Abdul Hamid Al-Makki, nomor ketilu Kiai Haji Ahmad Khatib Sambas. Dididik kutiluan lantaran pendak sareng Ki Ahmad Khatib matos sepuh Ki Ahmad Khatibna
3 tahun dididik pupus ke Ahmad Khatib, can Anggris diajar ngaosna, can Anggris diajar ngajina, can Anggris belajarna, lantaran indung narindu 3 tahun kita balik-balik, berarti 17 tambah 3 umur berapa? 20 tahun. Datanglah ka dieu, saenggeus datang ka dieu lantaran zaman harita mah zaman heuit, maka dipaksa keur mah hayang dipaksa kita kawin. Ai mamang mapan hayang nu maksa. Bedana sakitu. Umur 20 tahun kawin. Saenggeus umur 20 tahun kawin, siap rek nyeun pondok pesantren. Didinya aya Kiai Sohib Timengge, Ceki Sohib teh Asnawi, ulah kena-kena bisa ngaji, ulah kena-kena anjeun teh geus maher baca Qur'ana, ulah kena-kena anjeun teh geus di Mekah. Haji kuari erek magahan ngaji pondok pesantren malalakona jauh ka ditu. Lain sakadar ngaji amil jurumiyah lantaran pondok pesantren maka ditu na teh kudu siap perang. Ulah makanya pondok terjadi dekian pondok padahal keistimewaan ilmu na geus terkenal di Mekah ge. Komo di urang mah lantaran diulah ku Kiai Sohib maka anjeunna nurut. Akhirna anjeunna datang ke Kiai, saenggeus datang abdi bade dikumahakeun atuh. Ari encan tapak maulah wani jadi kiai, engkena sok kagoda ku pilkada. Eta kos kitu si maseuri bomong nyaho. Kisapik si asup ka pilkada teh. Awas ya geussan jadi besana. Ai jadi orang besi ngagugulukeun doang. Jadi bahwa salah ku kalau ngadukung jasa saja. Atuh sugan we beki bangkrut negara. Tah. Didinya dilanjutkeun ku Kiai Ahmad Sohib. Saenggeus tadi dididik ternyata orenganan lain ngaji nu biasa. Ngaji alat bagus maher, ngaji tafsir bagus maher, ngaji Fathul Muin fikih dan lain sebagainya geus maher. Berikut hadis selama 3 tahun di Mekah teh mundul luar biasa. Tapi ternyata aya hiji ilmu nu kudu dipigawe ku Asnawi di mana di Ciduhan ulah marah. Di mana ngaji ulah hayang duit cara kisapik tadi kakarak bisa wiridan ge geus 50 juta. Santri atah tawa kos kitu mah tuh. Nonjol-nonjol ke wiridan eueuh ti dituna santri mah zuhud. Dididik ku Ki Sohib. Cuman tetep begitu dididik can anggeus. Jadi dididik zikir teh jadi lantaran tarikan zikir teh macem-macem geus kanyahoan ku ahli zikirna ieu salah zikir teh nu kos kieu teh moal manjing ka jeung ribuan ge lantaran salah narik. Tah di dieu Ki Sohib tafakur ka Gusti, coba atuh pangdatangkeun guru kuring ge ku guru deui. Jo batu puguh di mana-mana na aya jelema pendek. Mana di dieu nu pendek? Cik eta jelema teh mana Asnawi? Aya kita gade. Diuk. Anjeun diuk. Pereup ditawajuhan. Beres selesai sampai kalatipah selesai khofina dan lain sebagainya bentak wirid ke keheula cek Ki Sohib aya anjeun saha teu kudu nyaho henteu keheula saha heula teu kudu nyaho
kakarak make sumpah wallahi abdi dek siap ngalaksanakeun naon nu di beat tadi na nabi hayang terang heula saha mamar teh abdi murid Ki Ahmad Khatib ngaranna Abdul Karim geus berangkat teh hibar ka Mekah teh dibere duitnya nama embungeun diwiridlah kuduaan lantaran istimewa guruna Masya Allah hanya 1 tahun eta Syekh Asnawi teh ya kaistimewaanna kumaha kakarak umur 20 hiji berarti begitu Syekh Asnawi manteng jasa zikirna keluar ti imah begitu keluar ti imah ningali Baitullah kaget Syekh Asnawi kok ieu Baitullah katingali Ki Sohib guruna teu bisa ningali cek Syekh Asnawi Baitullah katingali mana tuh Baitullah mana teu kaciri coba supaya kaciri kumaha diusap ku Syekh Nawawi ke Syekh Asnawi sarat bentak kaciri kula ge harita pernah jeung Ki Nurjaya bener ini serius mah ulah kaseriusan deuleu jai nah tuh deuleu mana teu kadeuleu diusap wih jauh cewek gitulah Asnawi umur 20 hiji tahun lantaran geus dididik sakitu istimewana balik ka imah boga pamajikan idinya bebeja ka pamajikan neng hampura kunaon ieu moal waka bisa ngaladenan heula ka neng ai kitu lantaran ieu kakak boga pagawean 3 tahun deui kudu cicing di leuweung kira-kira kumana cek mana ulah kakara 3 tahun 7-10 tahun tuh masalah lamun memang motif na ibadah baturai di dinya nya nama boga tempat di leuweung zikir sorangan bae pamajikan ditinggalkeun hari teh babaturan kula aya nu tas kawin teh bebeja pula geus kawin cenah tapi ngaji bae terus baik-baik istimewa berarti berangkatnya na pengantin anyar ka naon ka Garut belajar di ditu benang 3 poe lain ngaji ngalamu pas kisapik susu ka deuleu bae meureun teu kuat kunaon eta eueuh nu ngadidik jalan mohokeunana can nyaho lantaran can dijadikeun pilihan Allah hese atuh kajian kumaha ge lantaran urang titah ninggalkeun dunia sabenerna mah ulah resep ka dunia tapi can aya nu ngadidik cara ninggalkeunna kumaha endahan meuli Fortuner Haji Jaya mah tan dititah ninggalkeun makhluk teh ulah resep ka makhluk lantaran nu ngadidik jalanna kumaha supaya ulah resep ka makhluk ternyata meuli HP ngadukung jadi tim sukses pilkada tolong tak kijaya belum jasa lembagaan sapidah jadi tim sukses lumayan cek ngena saban banen kula mah banina kanyanan doang kanu sejen mah tutama kuluh pak min babil alhadin sawa tah beres 3 tahun uzlah datang deui ka kakarak diirinan Kiai Sohib ngizinan sanggeus ngizinan jol deui Ki Abdul Karim buat ceng pondok nyieun lah pondok didinyalah terus ngawuru Syekh Asnawi istimewa muridna di mana-mana terus lantaran zaman Belanda jadi beda di NTB ku Belanda loba santri, loba masyarakat tu datang Belanda nginteh wah iya yang musuh aing jak Belanda jadi urang ulah aneh lamun boga santri di musuhan ulah aneh tah kumaha eta titik Abdul Karim bahasana ka Syekh Asnawi ceng sun sir kal wahsy
jadilah anjeun seperti satok kesir sakitu doang amanat ti guru torikoh sir kalwah si maneh cicing kos hewan kesit lamun didelekeun antum lamun ditewak hese ditonton antum lamun ditewak hese tah kuari kula dongeng eta teh percis kos guru kula di dieu kaya ngobrol jeung urang lalagaan komo jeung kula mah uplekna luar biasa jeung nu sejen ge kitu keneh ketika torojol bae datang lurah lumpat cenah teu bisa ditewak cenah teu bisa keur ngobrol aya bae anu make seragaman saha itu camat bangunannya terus bae ngobrol ka jero nya nama aju eueuh deui di jero ka mana meureun wah ieu sapi kesit ka jeung kumaha ya hese nya nama aya RPP ge lumpat aya sasaha bae ge lumpat masyaallah percis kuari muridna Ki Nur Jaja kitu eta percis lumpatan bae ngan nama ka pendopo jadi tibalik kitu mana teh sia Jaya kubelon-belon teh si budak iyalah kula mah tadi jaritakeun keistimewaan wasiat guru ka murid syirkal wahsi eta bae hiji dilaksanakeun ku Syekh Asnawi beuh pohara luar biasa. Nah di antara keistimewaan Syekh Asnawi diberi gelar Syekh ku guruna tadi nama Asnawi bae diberi gelar Syekh berarti tanda nyana teh geus siap jadi khalifah ditambahan deui Syekh Agung eta teh penambahan guru. Nah tahun 1883 ieu oyag-oyagan Merapi nah didinya lah Syekh Asnawi ningali ke arah Gunung Merapi sanggeusna ningali manehanana ngumpulkeun masyarakat sadaya masyarakat wayahna coba ieu menyilip kabeh ulah aya di dieu lamun percaya ka kula mangga lamun teu percaya mangga nu jelas kula mah da nyilip ka kaula jeung pamajikan keluarga jeung santri nyilip maka nyiliplah Syekh Asnawi ka kampung Muruy aya kampung Muruy tanyakeun ka Ki Jamal kula ge teu tinggal di mana Muruy eta aya ge Buruy ima kampung Muruy di dinya nyana nyilip beserta keluarga jeung masyarakat berikut santri nah andalangnya Masya Allah didinya tanyana anu terpercaya malah si Asnawi kakara udah kamari dipercaya tekebel tsunami modar boleh sembarangan mantap mun Haji Jaya ngomong sih ada nya nama keboba di pojok beres sudami turun deui kehendak dibangun deui pondok pesantren tadinya lah tahun 1893 berarti 10 tahun kemudian anjeunna rencana ngabangun masjid didukung ke seluruh masyarakat nyeun lah masjid nu kuari nu urang sok singgah teh dibangun tahun 1893 ngan beres pondasi kayu-kayuna teu layak dipake cek salah seorang di Lampung aya kayu gede jasa ngan hesen warna coba bebeja ke Asnawi bejakeun kitu ngobrol lah jeung si Asnawi cek si Asnawi Lampungna Lampung mana Lampung Selatan yuk urang ka ditu ayo diantarlah ku tokoh masyarakat bener eta tangkal kayu ku 10-an teu katangkep ku gede-gede na tangkal kayu Cece Asnawi wahai kayu anjeun teh geus diragaji geus dikampakan tetep hese-hese leh batur ieu mah sakieu bae anjeun deuk dituar teh dikampak diragaji ieu mah lain jang naon jang masjid caringin sakitu bae tong nyangakeun sadaya-daya ka Gusti Allah yuk urang balik kabeh kunaon atuh begitu balik tangkal kayu geus aya di basisir gitu Syekh Asnawi teh mantep kurang di zarahan teh lain lalawara saha nu mawa eta tangkal kayu sakitu gedena geus di basisir ditonton ku kabehan sageus ditonton
cek Syekh Asdawi teu kudu ditonton engke ge leumpang sorangan kacaringin atuh barali kabeh manusia kabeh masyarakat balik tangkal kayu geus aya dicaringin. Masya Allah palingan ulah samarangan orang jadi kiai tah kudu kos kisapi kurang resep ya kos kitu jadi kiai asana bangun duk menang bae teh kitu urang gelut atuh nyaho nya galamun gelut mah dia cek tanya dia ngomong nggak diurame iya dinusupi mambung geus eleh ngan beres teh teger kadengena. Masya Allah kaserta dia nama tailah Syekh Asdawi atuh dira gajian jadilah tabalok-balok natel menang ti Lampung Selatan leumpang sorangan nu mentak sing hade eta masjid eta dibere ilham ku Gusti Allah seperti eta bentukna ternyata horeng di luhur paranti musyawarah baik musyawarah jeung ulama nu hirup oge musyawarah jeung para ulama nu geus marawat. Jadi bisa musyawarah teh jeung ulama nu hirup oge jeung nu maot. Haji Nur Jaya di percis kos kisapik tadi musyawarah teh jeung kuntilanak jeung jumlah nu maot teh geus sarua. Eta istimewa. Masya Allah karim luar biasa. Itulah Syekh Asdawi kaistimewaanana di antara kaistimewaanana deui begitu Masjid Banten dek dibangun dimusyawarahkeun salah satu panitiana kudu Syekh Asnawi lantaran nyana pamajikanana jeung mitohana masih keneh keturunan ti Banten. Siap Syekh Asnawi jadi panitia ngarehab Masjid Kesultanan Banten. Begitu siap nyana datang nekat ulama mun masjid ieu can jadi moal kabalik ka caringin. Dibentuklah panitia geus dibentuk terus mulai ngabangun masjid caringin eueuh duit eueuh kayu hese nyana lalampahan deui ka Lampung ditanya Kiai neangan duit batu ka Lampung mah moal mangi kudu ka Jakarta neangan duit mah di Lampung mah mana aya duit ieu mah urang mah ngabutuhkeun dana berarti kudu ka Jakarta besi mama boga channel besi mama boga kawau di Jakarta mending ka Jakarta. Cek Syekh Asdawi cadu masjid kudu nyokot duit dibiayaan di Jakarta duit haram mending ka Lampung ceknya saya aya terpercayaan kabehan masyarakat tapi nya nama indit ka Lampung ngaji di Lampung sanggeus ngaji ngabejakeun bahwa di Banten ngabangun masjid kekurangan dana kekurangan kayu na ieu mah besi dek milu mangga besi henteu ge doana bae ti harita langsung udunan eta teh di Lampung Selatan udunan cukup sakali bae cek Syekh Asnawi geus teu kudu 2 kali 3 kali geus hasil ieu duit kukula dek di bawah teu dihitung deui tama duit sapira duit Lampung balik ka Banten begitu dibuka godag teu mahi tah cek sapik tuh ka duit dewe kan tapi lain wirid teh mah pik karomah teh Masya Allah luar biasa jadilah masjid tah eta ulama asok ngamati dina manqobah dina naon kitu manakibna istimewa amat embung nyokot duit di Jakarta padahal mun manehanana lalampahan ka Jakarta saucap nyata ngan nyana ngomong kos kitu cadu masjid wali masjid Banten kudu dibangun ku duit di Jakarta haram sama duitna mending di Lampung kurang mau maja di mun ka Lampung duit di mana tuh di Lampung kurang Lampung ka dia jangan duit kudu ka Lampung. Nah balik jadilah masjid setelah jadi masjid balik ke caringin telila kadenge aya kehuruan di Lampung boga murid waktu manehanana ngajar di Lampung kahuruan eueuh nu nyahoeun nyana hungkul nu ningali eueuh nu ngadenge iwal ti manehanana turunlah nyana ka bak masjid nu handap tadi hareupeun masjid caringin aya bak nya didinya turun kunyana disimbrekeun pareum disimbrekeun 3 kali pareum dicaringin anu disimbreukna nu pareum di Lampung. Masya Allah tak urang ge lamun bisa kos kitu tah istimewa kejadian-kejadian seperti di Irak kejadian-kejadian seperti di Libya
bahkan kuari geus disiapkeun deui di Syria mah hayang jasa perang teh. Iran mah geus tantangan teh ke Amerika lantaran terhina perasaan diri na masing-masing ku ayeuna Amerika, Prancis, Inggris geus kahina terhadap junjungan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Acak-acakan sampai saat ini seratusan orang Amerika nu pae moal ka eureun cek Amerika satungtung can kapanggih sutradara jeung bintang film peran utamana gantung tama datang ka kuari mantap di embargo deui kuari Iran ku Amerika seserian Iran di embargo deui kuari kamari geus puluhan tahun di embargo. Oh masalah kuari di embargo naon deui bae artina embargo nu kuari waktu menang aya nu meuli minyak ka Iran ternyata RRC ngabutuhkeun minyak mun hayang nyaho Gus Dur geus siap harita ndek nyimpen minyak di Merauke lain meuli simpenan kemudian silahkan jual ngan Allah belum menghendaki kaburu pupus Gus Dur kanyahoanana setelah maut mun harita kanyahoan kemudian dibabarengankeun kudu sejen saat ieu Indonesia geus hees di duit teh bukan Inur Jaya geus teu kudu ceramah ki duit can saat namanya. Nah lamun kukula diceritakan keberadaan Indonesia kuari orang bakal muringkak bulu bakal hayang ngawirid surat manggar nu jago teh nu jago surat nu jago teh nya ngawirid kajagoan bahinis betih atau tengah muridkeun gua. Nah iyalah lalakun geus teu kudu dicaritakeun anu jelas mah eta Syekh Nawawi berjuang anu luar biasa. Setelah eta lantaran masyarakat berbagai lapisan lain dari tokoh Islam bahkan Cina bahkan Belanda bahkan Jepang datang ka manehanana. Jepang harita anehin ka Syekh Asnawi loba keanehan-keanehan cuman kafir makos kitu dibalik ningali keanehan nyana jadi mata-mata akhirnya ditangkeplah Syekh Asnawi di penjara Tanah Abang selama 1 tahun dioper ke Cianjur 3 tahun di penjara selama 3 tahun teureun nya nama beki munajat ka Gusti Allah cak jana nikmat orang di penjara teh beki nginahin ibadah teh sebab nu ngahalangan iwal ti diri we jeung Gusti Allah ya karim bingungan Belanda ge lantaran seserian bae jeung keanehanana sok aya tamu di jero LP lobaan padahal dikunci. Ketika datang kadinya pengurusna dek ningali si surusup eueuh sorangan tidinya kaget wah asana ieu sekian lain jelema meureun cuma kudu kaluarkeun bahaya yeuh itu wajah Asnawi. Nah boga anak ngaranna eta adalah Kiai Haji Abdul Hadi kemudian Kiai Haji Abdul Hadi dititipan kita neruskeun pasantren kemudian minantuna Kiai Haji Ahmad Khatib tah tidinya langsung manehanana dikaluarkeun sanggeus dikaluarkeun terus nyana teh asup ka Hizbullah tah teu urang lamun nyaho dina manaqibna maca Abuya Cidahu asup ka Hizbullah seluruh santri asup ka Hizbullah saat eta dek melawan penjajah encan merdeka harita teh perang santri loba nu korban lain bae dicaringin diserang di Pandeglang lain bae ratus ribu nu kena bayonet pararae jadi syuhada tidinyalah di Ahmad Khatib bangkit ngalanjutkeun perjuangan nah gancang cerita da bae lantaran sim kuring mah malam minggu ieu mah dipotong-potong bae tahun 1800 kitu 90 tahun 1900 kitu 90 sabaraha eta tahun 993 pupus anjeunna dikuburlah didinya di Basisi disarahan ku urang kabehan tahun sabaraha pupusna tu jelas mah umurna 87 tahun 87 tahun pupus muridna diantarana di Tangerang loba ieu kula ngadongengkeun kitu sote
percis Abah Ucu teh kos kitu hese ditewak etalah mutiara anu dicekel ku Abah Ucu berarti mutiara anu terjadi di Syekh Asnawi Caring mantap kula nyaritakeun kitu lain sambarangan Abah Ucu teh kula ningali silsilah na waktu ngobrol ternyata turusna masih kena ka Syekh Asnawi geus urang ulah sambarangan hartina ulah sambarangan saeungeusna ngaji alat ngaji tafsir ngaji fikih dan lain sebagainya usul fikih ngaji kos kitu mah bisa pakai takabur mun aya jelema ngaji naon di ditu ngaji tafsir aing bisa kos kitu mah di ditu ngaji naon ngaji jamu jam sapira jamu jawa mah geus kumis di aing mah di ditu ngaji mantek mantek mah dikelek mah jadi mual eureun pas sini lamun kolbuna henteu dieusian ku modal Asnawi lamun geus dieusian silih jungjung silih doakeun boro-boro kadenge juman kadenge samsia kadenge jamul jawame kadenge amil geus jadi mutiara dedet teuing nya teh yu urang babarengan nu bisa amil nu bisa jurumiyah nu bisa sorok nu bisa alfiah ulah sok pake takabur tesian kolbuna lantaran eta suatu anugerah ti Gusti Allah Subhanahu wa taala tingalilah ku ari ayeuna guru urang di dieu nyana bener-bener percis kos sapi kesit bae dideulekeun ku urang seserian nyana diomay ku urang seserian dicekel ku lurah lompat dicekel ku camat lompat nyana mah ku ari ti Nurjaya ngangsong-ngangsongkeun awak cenah murid jaringin ai si Haji aduh Masya Allah Karim ulah seserian pukulainya aja gitu sakitu bagi atur tisim guring ya bari jeung potong-potong padahal mah di Syekh Nawawi Syekh Asnawi mun kukula dicaritakeun nyambung ka dieu insyaallah iraha waktu bakal apal guru tek bakal muringkak bulu yang kulantaran besi muringkak bulu mal dicaritakeun urang ngadoa bae ka Gusti Allah nya sim kuring mah atarek balik ieu lantaran malam minggu Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma inna maghfirataka arja min amalina wa inna rahmataka awsa'u min dhunubina Allahumma ilam nakun ahlan an nablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughana li'annaha wasi'at kulla syai'in ya arhamar rahimin Allahumma inna qad qara'na suratal ikhlas ya alfi marrah wa qad zakarna ya Allah bi alfi marrah wa anta ta'lamu ma nurid wa anta ta'lamu ma nurid wa anta ta'lamu ma nurid Allahumma ba'atsawabaha ya Allah ila jami'i masyayikhina Allahumma ba'atsawabaha ya Allah ila jami'i masyayikhina Allahumma ba'atsawabaha ila jami'i masyayikhina khususan ila ruhi al-mukarram al-mujiz Muhammad Jai Haji Yusufi ij'alha ya Allah ataqatan minan nar ij'alha ya Allah ataqatan lahu minan nar ij'alha ya Allah ataqatan lahu minan nar Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin hapunten tina samudaya kalepatan sareng kakiranganna terutama kepada kiai asa-asa sing kuring kaki sapik ge untuk mempererat hubunganana jeung kiai-kiai nu sanes urang ulah silih curiga jeung suudzon silih doakeun jeung silih junjung sakitu bae wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin sakitu pengajian dina guru urang mudah-mudahan manfaat kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.